Duriat nu kuat neng Gisel anu cantik asa ulah basila urang Majalengka, urang Cirebon, urang Garut, Sarayana Ucu. Dulu jadi salah laur. Kasus ditambah rumah tangga tempaya. Laki dengerti pandimah temahi. Lupahan sorangan batah papasian. Duriat kuat asa basilan gagata cacaba muluran rumah tangga sakapung sok ludeng rek minta diserah tapina tong arang awas lain wanita belah rek ngadoja puguge gogoda liren heula Kang Ganda binantu yeuh Kang Erwin Mama bungsu teh aya ucu janten sinden salaki mah Kang Ganda yeuh eta Sulaiman ngahenen we nunggu-nunggu panggilan nyinden eta orang Majalengka muhun sarek-kerek mani nyegrok beureung tamanehanana teh Kang Ipong tas ngabajidor Mama bungsu manggung manehna maling-maling beureung ngabajidornya pakaianna ge menilodok teh ucu tapi najan bari kitu atuh ucu dasar ari jodoh kasusah ditambah rubeh tangga tempaya salaki dengerti pandimah temahi lupahan sorangan batah papasian duriat nu kuat asa ulah basilan gagada cacaba muluran rumah tangga sakapeng sok ludeng rek minta diserah tapina tong arang awas lain wanita ulah rek ngadoja dapuguge gogoda gagada cacaba muluran rumah tangga sakapeng sok ludeng rek minta diserahkeun tapina tong arang awas lain wanita belah rek ngadoja dapuguge gogoda liren deh minatu liren ih ucu ayeuna mah Kang Erwin Mama bungsu teh ngalih ucu kana ieu ayeuna mah kana kuliner Kang Ganda icalan serabihaneut icalan oncom gondrong eta mobil butut di Mama bungsu mah Kang Erwin pabalatak ucu yeuh daripada bala mah dikaredok kasusah ditambah rumah tangga tempaya salaki dengerti pandimah temahi lupahan sorangan batah papasian duriat nu kuat asa ulah basilan gagada cacaba muluran rumah tangga sakapeng sok ludeng rek minta diserahkeun tapina tong arang awas lain wanita ulah rek pasang anak ngagoda dapuguge gogoda